Barudak, apal teh saha si kabayan teh? Nusok heherian wae. Cik bayangkeun, kumaha lamun si kabayan anu sok ngajadog wae, ujug-ujug jadi panghulu. Bisa-bisa nikahna teh lain dina meja, tapi bari mukaan sampe. Hayu urang tingali caritana. Wilujeng Sumping di dongeng sasatoan. Ayeuna urang rek nyaritaken si kabayan anu boga akal bulus deui. Hiji poe Nyi Iteung teh keur ambek-ambekan ka kabayan. Iteung nyarekan, maneh teh kabayan gawe teh ngan ngajedog wae siga eueuh kahayang. Coba atuh sakali-kali jadi jalma penting, meh urang boga kawibawa. Kabayan ngajawab bari nyengir, "Muhun Nyai, kumaha lamun akang jadi panghulu wae? Eta mah kacida pentingnya ngurusan jalma nu rek nikah." Isukna, kabayan teh geus dangdan rapih make bendo jeung sarung. Manehna nangtung di jalan bari mawa Iteuk. Unggal aya jalma anu ngaliwat, manehna nanya, "Rek ka mana ieu teh? Geus boga surat kawin can?" Upama can, kudu diurus ku kabayan, panghulu panganyarna di lembur ieu. Kabeh jalma seserian ningali polah kabayan anu sabenerna mah ngan hayang gogohongan. Kabayan mah aya-aya wae, sanajan teu jadi panghulu beneran, Nyi Itung angger nyahah, sabab kabayan mah pinter ngahibur. Kumaha, seru pan dongengna? Hayu atuh wilujeng tepang deui di carita salajengna. Tong hilap like jeung subscribe-nya bisi kaliwat dongeng lucu liana.